Ini Pak Kuwu nih yang barusan ngomong Pancasila. Waduh. Nih, Amin. Bu, kebudayaan kita, Bu. Ah, ya tadi memulai. Heeh. So, kebudayaan. Gowo bisa mainkan golek? Ya, bisa. Oh. Dah di singrek nang apa yang disang. Ya, disaguling gudang seni. Tah ku mah ieu. Wah, beungeut aing. Tah, beungeut aing, beungeut. Gowo mah ieu ya. Oh. Beungeut. Aduh. Tah, ieu teh. Aduh. Dikodok lah yang tahina. Aduh, naon dikodok, Bu? Nu dikodok naon, Bu? Yang tahina. Aduh. Yang bujurna. Tuh. Aduh. Ya. Urang teh urang padepokan asli ieu teh. So, para-para padepokan sok cuang pertahankeun seni budaya urang. Ha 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 ha. Ieu wayang teh di saguling ahli seni, sagala seni di saguling aya. Komo urang gaduh seni anu dipimpin ku Manyar, geus kasohor si Manyar teh. Ya, geus sia. Kuring nyekel ieu teh pisan ku. Kuring nyekel ieu ya. Ieu ku edan geningan aya di dieu. Kumaha ngurus desa? Na karasana jadi ku, kumaha karasa kanu batinna ku? Urang mah ngurus desa sanajan pusing ge dilaksanakeun wae. Da eta mah parentah program ti pamarentah. Sanajan pusing-pusing ge alhamdulillah masyarakat Simkuring terlah selalu nurut ka pamarentah. Sanajan eueuh duit, sanajan eueuh anggaran, terpaksa kudu dilaksanakeun. Aduh. Ku edan cenah edanna kabina-bina ha. Nah, ku edan kunaon ku edan lamun ningali randa panonna sok molotot. Ta eta mah meureunan Simkuring teh cirining masih normal eta. Da lamun teu normal mah deuleurang da teh jiga monyet edan gitu. Akibat normal eta mah. Ku edan lamun ku edan normal apan geus boga pamajikan. Teu kudu popolotot ningali randa nu jangkung lenjang. Apan pamajikan di imah ge cukup, ai awewe mah loba ge moal sebe-sebe tapi hiji ge moal beak. Tah eta teh heueuh. Baheula aing kitu. Da ayeuna mah aing teh beki kolot kapikir. Moal edan wae. Salah wae lain setan, bener wae ini malaikat. Aya teh ku wong. Tah ayeuna mah aing teh gara-gara wawuh tah jeung Haji Udin otak aing jadi robah. Cenang geus insaf tapi ningali si Tete anu pernah jadi pramugari keur ngadar soto pat panonku pepeletetan. Sarua eta mah jeung Camat Baregbe. Camat Baregbe ge sarua aing neuleuh nu herang mah hayang cuma terbatas. Bedana kuwu jeung Camat Baregbe naon? Ari Camat Baregbe mah loba kasieun nantantan eta mah pagawe negeri, ari aing mah pejabat politik mah aya kasieun. Aduh. Ai kuwu edan pejabat politik eueuh kasieun lamun ningali awewe pasti setanarna 1 juta wae sabulan. Di mana awewe geulis jangkung lenjang 1 juta sabulan? Moal aya nu daekeun ha kecuali nini-nini tempo kuburan ku. Tah eta ulah ngaledek ka aing sia. Nyebut 1 juta sabulan-sabulan wae. Tempona aing ke geus beunghar mah ku aing. Sing hayang sabulan 5 juta ge ku aing. Ayeuna mah kemampuanna 1 juta. Tetap ek nu geulis ek nu gereng patut 1 juta we sabulan. Ku edan moal beunghar, ku edan moal beunghar sabab ku edan mah bantuan-bantuan ti pamarentah tara daek nyokot. Moal beunghar, moal beunghar duit nage dipake meuli bensin, pake mayar rumah sakit sakali-kali karandaat.
aing mah najis teuing ngalebok duit pamarentah. Ka aing nage moal tenang, lebih baik aing nyeun kepedulian jantaran gaji aing teu panasaran, beage ku masyarakat teu panasaran. Nu penting masyarakat urang bisa sejahtera, anu gering bisa ditulung, eta anu gering bisa ditulung. Ku edan memang bagus mengabdi terus, tapi hati-hati itu harus diperiksa-periksa laporan keuangan dengan baik. Agar para setapnya juga sama dengan Pak Kuwunya tertib, mencintai rakyat, bekerja dengan sepenuh hati. Begitu Pak Kuwu. Tah, ayeuna eta masalah di desa, sabot aing jeung deket jeung Haji Udin, ayeuna mah keur diajar di desa terek tertib administrasi. Administrasi memang tertib, tapi Kuwu edan mah nafsu nu teu tertib. Lamun ningali awewe geulis terus ngahegak, siga anjing nu kalaparan. Aduh, aing eta majigana euy, urusan nu kitu mah geus mah bisa leungit, aing mah geus kulit sadaging neuleu awewe mah hayang ngan beda. Ari baheula mah aing teh nanyakeun ayeuna yeuh, baheula pangijeng awewe geulis, Neng ti mana? Ti mana eta Neng ti barek-bek? Gaduh nomor HP gaduh, tah geus ditanyakeun nomor teh di mana imahna? Ayeuna mah beda. Ayeuna mah beda, lamun nanyakeun awewe teh tara disusul ka imah-imah ngan sakur mudah-mudahan Neng ayeuna Neng teh sing sukses dina keluargana, dina mimpin rumah tangga. Anu jadi sing pertanyaan ku edan gawena ka Bikang wae, aing rek nanya daek teu boga minantu anu siga kalakuan anu siga ku. Ajis, sanajan aing jiga nu edan ari budak mah hayang boga turunan anu alus najis teuing. Ieu kuwung edan sanajan edan laku lampana ari boga budak mah pinantu kudu nu hade. Minantu embung siga playboy siga kuwung edan. Geningan ku edan teh engke boga incu awewe. Minantu incu nage hayang anu hade hate henteu ka awewe wae. Aduh ku edan. Ku edan ayeuna geus terkenal ka mana-mana. Sakeudeung deui ge bakal jadi pemain sinetron. Judul sinetron aku aing bakal dijudulan Merkosa di Alam Kubur. Yeuh. Aduh ieu aing. Awak aing jadi murinding ngadenge eta Alam Kubur. Aduh sakitu Alam Kubur teh sakitu kejamna. Aduh. Aing ieu murinding. Ulah ngabahas kadinya, aing can nepi kadinya, hirup aing dunia hitam putih. Lain merkosa di Alam Kubur, tapi merkosa di atas kubur. Aduh, benar aing namanya hirup teh. Benar kudu benar-benar. Oh, kudu benar. Kudu benar aing. Geus waktuna kubur teh babalik pikir, entong terus-terusan ngaguguwa nafsu ngumbar amarah sabab kaduhung tara tiheula. Mengpeng awak jag-jag gera babakti kalemah cai sebaraga kanagara tong itung-itungan babakti urang kalemah sarakan pangbalikan sabab eta teh engke ge bakal disampeur sanajan ku urang teu diarep-arep da Gusti ge welas jeung asih setiap anu melak cabe hasilna bakal cabe nu melak bonteng hasilna bakal melak hasilna bakal bonteng kitu. Wedan tah eta teh bener papatah pepeling teh alus pisan eta mah lamun baheula aing dipepeling dikitu ka aing moal teurak tapi ayeuna mah urang lagi sekolot umur aing sakeudeung deui rek nincak 60 taun sedengkeun ayeuna umur teh nurunkeun ka Nabi Muhammad mah aing teh umur 63 taun kudu geus modar aing teh. Edan mulai sadar kalau Nabi Muhammad 63 taun, ku edan sebentar lagi 60 takut 3 tahun lagi. Makanya dari sekarang ku edan sudah sadar diri tidak akan lagi menggoda nini-nini.
Nini-nini tidak akan digoda, perawan juga tidak akan digoda, apalagi Jana. Seharusnya jangan digoda, itu harus ditolong apa kebutuhan dia sehari-harinya. Sehari-harinya, apalagi janda, nini-nini. Pertanyaan saya sama Kuwu, Kuwu kan seling menolong orang-orang sakit diantar ke rumah sakit tanpa pamrih. Pernahkah orang tuanya yang diantar ke rumah sakit tiba-tiba anaknya jatuh cinta dan oleh Kuwu disarean? Oh, eta mah geus pernah. Geus pernah. Ari pikeun ka disarean mahan teu aing mah da boga agama keneh. Ngan eta mah gogoda sakitu mah masih keneh wajar. Ngan lamun urang nguruskeun geuring anakna dibogohan lepikeun ka dilakukan tewaras mah aing mah encan mikir dua kali. Tapi bogoh mah enggeus. Enggeus. Dibogohan mah enggeus. Enggeus. Jadi eta ditulungan inungna bapana. Ditulungan bapana. Dibawa ke rumah sakit. Dibawa ke rumah sakit. Diubaran. Diubaran nepi ka sageur. Enggeus kitu anakna bogohan ka Kuwu. Bogohan da meureunan arus kepedulian eta dirayu ongkoh ku aing. Terus bobogohan jeung Kuwu. Ah, bobogohan. Bobogohan gehe ngasakur jalan-jalan wungkul, gena motor butuh. Kanyahoan ku pamajikan. Kanyahoan eta mah da sabuni-buni ganan ngalakukeun teu waras urang bobogohan pasti kapangih. Aduh. Tapi da ayeuna mah ayo ka masyarakat Indonesia khususna Ciamis, Kota Manis, manjing dinamis. Sanajan aing beungeut jika goromolan, sanajan aing banget jika preman, tapi tetap hati mah beriman. Pokona kapamarentah di hari Pancasila ieu, Pak Kuwu pesen, perhatikan pembangunan pedesaan, arahkan pembangunan luyu jeung kabutuhan masyarakat. Ah, nya pamarentah. Programna ulah dijieunkeun sarua. Kak Bapak Bupati Ciamis, anu kasep ganteng. Anu kasep ganteng, pinter, peduli karayat leutik. Bupati Ciamis mah sok kokoloyongan wae ka Imah Randa. Dipangbangunkeun Imah Randa teh. Hebat pokoknya Bupati Ciamis mah sigana bisa tilu periode. Lanjutkan Pak Bupati Ciamis, yo Kuwu Edan siap kanggo ngamangun Desa Saguli. Kuwu Edan ngomongna jiga nu gelo ngabanguna Edan. Aspirasina kumaha? Mulai masyarakatna Edan. Kabupaten Ciamis aspirasina kumaha? Aspirasina mah memang da bagus aspirasina. Lain Pak Kuwu aspirasi naon? Nya aspirasi mah da ari aspirasi teh datangna ka ti bupati teh aspirasi yo ti bupati ka masyarakat. Naon sagala pro ari aspirasi mah sagala rupa kudu dilaksanakeun ta mun aspirasi usulan ayeuna ka bupati naon. Aduh, usulan anu ayeuna mah sanajan ieu dilanda covid geus 3 taun terutama mah bagaimana masyarakat supaya meningkat perekonomiannya. Pokona jalan anu di desa kudu aralus kabeh. Nomor hiji jalan kudu alus lantaran jama sanajan bisa usaha ge. Sanajan tatangkalana gede di kampung, lamun jalana butut, moal bisa eta harga jadi mahal. Terutama mah di kampung mah jalan nomor hijikeun kitu. Irigasi kudu aralus. Komo irigasi mah eta mah ajang meningkatkan perekonomian masyarakatnya tina pertanian. Mm-hmm. Lamun ayeuna nyawa eueuh cai tah didinya jadi masalah deui wae ka desa-desa keneh datang. Mm-hmm. Bahwa kahlodoan Pak Kuwu tu jama gerlut parbut cai tah akibat naon akibat irigasi nah eta mah dati gunung mah cai mah aya cuma beak di jalan balocor balocor mantak kudu diperhatikan tina masalah irigasi nah eta lah jadi urang lemur teh memerlukan irigasi bukan irigasi. Memerlukan iri hati yang penting kasihan deh. Aduh. Kasihan tuh siapa? Kang Deddy kasihan. Kasihan ku naon eta Kuwu? Lagi sakit hati. Lagi sakit hati. Sakit hati ku naon? Sakit hati gara-gara apa itu? Gara-gara cin. Ah, tidak. Saya mah tidak pernah sakit hati hidupnya.
Iya kan? Iya. Karena hati saya mah sudah disimpan itulah di atas langit. Itulah jalan terbaik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang kita alami, itu adalah jalan yang terbaik. Mudah-mudahan syukuri, Kang Haji nikmati, jalani. Mudah-mudahan terakhir Pak Deddy sukses. Amin. Sekali deh sukses. Sukses. Sakuma anu cita-cita Kang Deddy, mudah-mudahan harus terlaksana. Amin. Mudah-mudahan rakyat saluyu jeung pikiran Kang Deddy. Sama Ciamis si aing tas ngadalang, sanajan teu belul ge tah. Sama Ciamis sukses, sama Ciamis tah aing tas ngadalang. Untuk meningkatkan perekonomian masyarakat judulna mah tah, supaya masyarakat sukses. Judul wayang teh untuk meningkatkan perekonomian masyarakat. Lain cekang itu mah Edan jeung. Edan ngabanguna, Edan nyaah ka masyarakatna, tah eta. Edan teh lain Edan kalakuanna gitu. Edan merhatikan masyarakatna, tah Edan kawanina, gede kanu kawanina, asal di jalan benar. Waalaikumsalam.